Aduh, aing digawean Bah Jack jiga nama. Can datang-datang anjing dipelak di kebon. Jauh-jauh ti Purwakarta. Ah, aing nungguan di dieu we ah. Balik euy lila lila teh. Ari Abah Jack. Cuk, aing mah lapar ieu geus gusuk macan dahar. Coba ieu karek menang kaleng hungkul. Tuh nya deng aing ye hirup nih. Ieu. Duka duka euy. Ini capek isuk jemput burik meni teu meunang cici acan. Gua aing. Nya beuteung lapar burik ti isuk can dieusian. Aduh. Sarua aing ge cuk marokan. Nya haus ieu teh sia mah. Aduh marokan geus hungkul aing ge sarua sabarna mah. Ya kan cep balik wae cuk lah. Ayo tuh lah. Ayo yap. Yap. Jang, geus di mana Jang? Ieu teh tos neangan kiloeun ah tapi teu meunang teh enjing duh nya lapar ieu teh lembut teh. Oh, ah. Aduh. Duh, karunya teuing Jang maneh sapopoe bieu can meunang dahar pisan. Acan ah, meni lapar pisan. Heeh nya Jang nya. Duh, aing geus sih memang ngarasakeun keur ngamen aing di Jatinegara. Peurih pisan beuteung. Oh, nya. Ya Jang ya. Dia ah aya yang rezeki make daharnya bareng duanya Jang ya. Iya. Sing sabar ya Jang ya. Nuhun ah. Ade sing rarajin ya Jang ya. Ya. Yuk ah. Ayo nuhun mangga. ah. Aduh, alhamdulillah ya, Cuk. Heeh aduh. Isuk-isuk mulacan dahar akhirnya air jam bageurnya. Heeh aduh. Sing kagantos aku lakun ageng. Geus eta mah, kemon kita manang, Cuk. Hayu kita nyatu. Benernya hirup mah kudu loba bersyukur. Sing salabarnya Jang nya. Ieu si Jack beli lila teuing ari Abah aing dipelak di kebon. Rek hujan deui aduh aing mah. Anjing Abah. Nasi.